Ahli tasawuf. Ahli tasawuf teh Kang, ahli jalma-jalma tukang beberes urusan hati. Tasawuf teh gitu. Lain pada daftar nempo TV disebut ahli tasawuf. Tapi hati takabur. Ibadah loba ria jeung ujung. Lain ahli tasawuf teh Kang. Sana jantar nempo TV. Ahli tasawuf mah pegawaian hati, lain pegawaian panon Kang kan ya. Sirah gundul, teresot sarung, ternincak tanah batu, wah saya ahli tasawuf. Eta mah tasawuf dohir itu kan. Ahli tasawuf sebenarnya mah hate, tasawuf mah urusan hate. Ari zuhud urusan awak, urusan hate. Waduh, saya eta mah unggal isuk nangkep tu urang nagolodog. Macul tara, nanaon tara, saya eta mah usaha juhud. Lain eta mah juhud masalah. Ngedul eta mah. Komo budak orang tenaga kuat, sawah boga, ngadekul cicing di imah, ngedul itu begitu, lain juhud. Ada juhud mah fakdu ala koti kolbika, kajenting migawe urusan dunia, hati lain tujuan dunia, tapi ke mana? Ridho Allah. Ka Allah tujuanna eta juhud ngaranna. Tarku irodati dunia juhud. Tara boga karep kalian Allah, dunia teh maksudna agyar. Tarku irodatil agyar, tara ngamaksud kalian cuman tel hati kalian Allah. Tujuan, resep kalian Allah. Dikat kabeh, tak juhud ngaranna tak tiis. Balik ka imah pamajikan ngangeun amis teh aing nepi ka ripu pugu tarpati resep ke kana amis. Amak moal sabab juhud. Tapi lamun jalma hubud dunia mah bakal nyarekan pamajikan. Mata Kang nu nyarekan majikan teh eta jalma hubud dunia. Sia teh kumalin mikir ku aing geus dididik ngangeun tong lawan ting kukulutus. Hubud dunya, naon hubud dunyana? Resep kana dahar nikmat. Aing rek nikmat dahar jadi teu tulus. Kuhul kepada leungit kanikmatan dunya nyarekan pamajikan. Matak nyarekan pamajikan teh lamun alasanana eta mah tina sabab hubud dunya. Lamun zuhud lain ek neangan nikmat, tapi aing ek neangan manfaat tina dahar. Mah kudu kukulus.